Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dangude sareng pidangan dongeng Sunda Mitra, urang neraskeun hanca dongeng anu katuna kalayan ngabantun judul Si Otong Mustika Belut. Atuh mugia baraya anu setia manco mikaresep ikalandep kana seni dongeng Sunda. Tiasa kahibur ku dongeng emang sareng sanaos dongeng basa jadinya. Jarengan baraya di mana ayana anu nuju ngabuburit ngajalankeun ibadah saumnya. Mugi aya dina kakiatannya oge kalancaran. Atuh tong hilap cenah lemang ti daerah rojong kudu taroyalan tombol subscribe subrek. Mangga urang sami-sami dangukeun kumaha lajengna ieu carita wilujeng ngadangukeun. Bro. Atuh ari geus kitu mah si Otong tenen jeragah palupuh tilu kali. Bari nyamat Ratu Laras Maya dikeroan we. Raksakala kadenge sora Ratu Laras Maya sora tanpa ketinggalan ukure kadenge ku si Otong. Ulah kaget. Otong, teu setiap masalah bisa diungkulan ku batu mustika belut. Seperti hana kasakit ambudiah, eta kasakit nanti lantaran katerapku pangaruh kekuatan si Olokejo. Anu ukur bisa diubaran. Saupama eta si Olokejo teu bisa dielehkeun, tunduk talu kamaneh Otong. Kitu suara anu kadenge ku si Otong. Atuh gancang si Otong teh nembalan. Ah. Jadi uing teh kudu ngelehkeun si Olokejo. Jadi kasakitna teh alatan si Olokejo nya. Tapi kumacarana tuh ratu euy? Cek si Otong tumanya ngeunaan carana bikin ngungkulan eta siluman anu nelah si Olokejo. Carana mah maneh kudu indit ka tempat matuhna si Olokejo. Anu aya di leuweung alas jantra sanget. Kucara kitu maneh bakal bisa adu hareupan jeung si Olokejo Otong. Oh, jadi kitu. Jadi mana eta leuweung jantra sanget teh? Kawan uing mah teu ararapa. Hanya kudu ka mana euy Laras Maya? Hiditna. Eta leuweung aya di alam siluman atau alam gaib Otong. Jadi kapaksa maneh teh kudu indit ka alam siluman. Ngeunaan tempat mah pasti patih tambak ganggeng diapaleun. Penta eta patih tambak ganggeng teh pikeun mantuan ka maneh. Cing deui kula yakin. Lantaran maneh geus nyekel mustika belut. Tangtu maneh teh bakal bisa ngungkulan si Olokejo. Kitu Otong. Ya syukur ari kitu mah. Nyaheug lah. Kuing bakal dijorag ka eta alam alamna. Eta alam siluman si Olokejo. Anya syukur ari kitu mah Otong. Sakitu ti kaula mah. Pokona cara jeung katangtuan anak kahade. Ulah kegabah. Pokona mah penta bantuan patih kaulanya teh stamak ganggeng. Kaula pamit. Kaula pamit Otong. Kitu harita. Sora anu kadenge kurat ku si Otong. Eta sorana Ratu Laras Maya. Lesuai atuh eta sorat tanpa ketinggalan teh leungit. Si Otong
Manehna bungahan pisan sawab ngis menang pituduh ti Ratu Laras Maya. Nyata Ratu Siluman Belut teh. Tuari geus kitu mah tangtue manehna ge buka kacindekan. Manehna teh kudu luampah kalam siluman pikeun nalukeun si luman si Olo Kejo. Sebab iwati kucara kitu eta mudiah bakal sagancangna bisa cageur tina kasakita. Ah kaya kieu mah nya. Uing kudu init pikeun nepungan si Olo Kejo. Sakuap itu duh si Laras Maya. Kuing bakal diturutkeun. Itu cenah cek si Otong. Wis kitu mah harita teh si Otong nu aya di jero kamar. Mana tengah robah leu kena ngagunakan kasaktena mustika belut setutas sangusap batu mustika lesuai itu cihim si Otong teh lengit di celok kamar lalu mampah ke alam gaib. Awakna lengit ngis minah alam ke alam gaib ngis ayah di alam gaib mah ketingali hari tate patih tamak ganggeng marangan ke manehanana. Bari bisa kadenge ku si Otong cacarita. Kayu tuturkeun kaula Otong. Urang nuju ka leuweung Jandra sangat euy. Hah, nyaheug. Payana maneh tamak ganggang. Kudu nuduhkeun uing ngeunaan eta leuweung Jandra sangat. Teu hayu euy. Mangga mangga mangga. Atuh gancangna carita harita duanana ting belesat. Lumampah sajeroning tanah di alam gaib. Rek ngajug-jug leuweung alas Jantra sanget ya. Tika caturkeun di jalana harita teh duanana teh geus tarapi we ka sisi leuweung. Kaayaan di eta leuweung teh beda jeung leuweung di alam manusia. Da eta we harita katingali tatangkalan teh mani araraneh. Liar ti anlian ti aneh teh tatangkalan teh gerede. Eujeung jarangkung. Buah-buahan lagi manisnya gede-gede tolomong. Tapi pikirin si Otong. Mana lagi setika gede kangaranan di alam siluman. Hah? Jadi ya? Lebeng yang terasa ngerti, oi? Bola Otong. Kurang nges air di siun lebeng. Alas Jandra sangat. Kade sing waspada. Sapi iya lebeng dalain lebeng sambarangan. Tapi ulah siun. Urang asup. Et kajur eta leuweung. Saptang tuwe. Eta si Olo Kejo teh aya di tengah leuweung Otong. Nya syukur kitu mah. Ieu ah, urang asup euy. Jeuk si Otong harita teh ngajakan lumampah bikin ngasruk ka jero eta leuweung. Atuh duanana teh leumpang we ngagandeang asup ka jero eta leuweung. Sapot duanana leumpang teu sadar. Lamun tetangkalan teh katingali arusik. Akar-akaran jeung areuna teh ting surung kuwi kawas anu merhatikeun ka si Otong jeung patih tamak ganggeng. Surung kuwi, surung kuwi. Harita ku kaseukeutan pangdenge si Otong pon kitu di patih tamak ganggeng mainna curingak. Awas oi awas. Etela. Hayang nyuriga ku roy. Hah? Nya euy. Hayang aneh ya. Leuh. Itu tangkal teh kaos nu hirup euy. Nya Tong. Tetangkalan di dieu mah hareureup. Kade sing waspada Tong. Cik pati tamak ganggang ngingetan ka si Otong. Bener we tangkal teh katingali kawas anu gararak. Areuy jeung akar-akaran ting surung kuwi malahan mah sirik kiwari teh. Akar-akaran jeung areuy teh kawas anu rek narajang atawa nyangkalak ka si Otong jeung patih tambak ganggeng.
Atau pati tambah ganggeng dengan si otong tika paksawe ujelang ajeleng ningkahan belitan akar jeng belitan arei pros atau dua nanti bisa nyingkahan tasamaran arei jeng akar terus-terusan tinggal surung kui gajeleng gajeleng ujelang ajeleng kawas pecang nuahir ramas si otong jeng pati tambah ganggeng teh bisa nyelamatkan diri duarana beki asup ngasruk ka jero eta leuweung tapi kayaan di jero leuweung teh unggah maketak leuwih jemet katangkalan nu gede beki loba jeung deui bener wae eta tatangkalan ti kawas anu hirup daya tawe basa duarana neruskeun di leumpang kiwari mah ditingker ku tatangkalan anu usik ari jeung akarna harita ti ngasurung kue kawas anu ngepung. Oleh-oleh, kade otong, urang geus dikepung ku tatangkalan ya. Nu harirup, kade singwa suara tur hati-hati. Ah, alah, ya oi. Alah. Ningkar urang ning. Harita dua lanang waspada. Kangaranan geus ditingkar ku tatangkalan nu sakitu gedena. Bari jeung ari jeung akar di mana-mana. Atuh nu akhirna mah ketingali surung kue. Susurung kayaan akar teh melit. Itu deui harita areui. Kulawit. Antuk nama dua nanti benang. Kabelit kuriwa. Awak nanggis kabelit. Alah. Melit eh. Bojoh. Kade otong. Dua nanti kabelitan kuari jeng akar. Tapi untung we dua nanateh awak nalir. Begitu na masih nabi masih bisa tetap jalan. Ku akhirnya bisa ngalolos gendiri. Alah, kade. Gancang gunakan kekuatan otong. Lamun terus-terusan orang pakai terus dibelitan. Wah dicara sejen. Orang tenggel tak tangkana. Jika tak patih tangga pegang ngajakan bikin narajang kata tetangkala. Agak gitu mah. Atuh harita si otong, jeng patih tamak ganggeng tenyang harapan eta tatangkalan. Awak nati ngecorelat bari ngegebugan atau nenggelan tatangkalan hiuk jebrot, jelebet, jebrot. Bener we. Satu tasna ditenggel atau ditarajang mah, eta tatangkalan teh langsung ngajeten. Langsung ngecicing. Tidak harita teh narajang di hari jeng akarna teh sakuma biasa we tatangkalan biasa. Ya, iya mah lintang biasa oi. Dasar di alam siluman tangkal bisa hirup. Ayo tong oi, uang terus nambah. Tang tuwe, kita siolok kayu teh di tengah leuweung. Ayo. Atuh gari geus kitu mah. Duarana teh terus asup ngasruk ka tengah leuweung. Tika caturkeun di jalanan duanana geus tarapi we ka tengah eta leuweung. Tika jauhan kene geus katingali. Aya wangunan karaton anu teu pati gede. Tuh itu. Karatonna si Olokeyo teh. Karatonna ge aneh tingali tuh. Jadi eta karatonna teh. Nyawang jorak we kaya jero karatonna lah. Kasih Olokeyo teh tuh man. Dasar siluman nusok nyelakakin bangsa manusia daek benang dititah. Ayo tong
ngan kade ulah gagabah sab isi olok ke joge lain siluman sembarangan oi. Nya hek atuh harita duanana teh ngadeketan eta karaton geus aya di luarin karaton mahna tinge jaranteng bari perhatikeun kayaan karaton keur kitu teh teu kanyahoan aya cirim anu ngajorelat celegedeg nangtung dihareupeun si Otong jeung Batita Magganggeng bari terus sepok cacarita. Nasihatnya, kumawani datang ke dia dulu. Wanian siatnya, kurang ajar. Ciketa, makhluk anu kakarai anyara datang. Uing Otong. Taya batur uing dengan nalah nate tamak ganggeng. Uku ngah aja datang ke dia teh. Jadi ngaran maneh teh Otong. Siaku aneh. Aya siluman ngaranna Otong. Siluman naon siade ha? Lamun si Tamak Ganggeng mah pantas ngaran siluman teh si dalo. Kurang ajar siah. Ngajar datang ka dieu. Nah butuh ku aing maneh teh. Sok kurang ngomong butuh ku aing maneh dalo. Siah. Kancang. Hah? Uing Otong. Uing mah lain bangsa siluman. Uing mah jelema. Datang ka dieu pukuh. Lain butuh ku maneh. Tapi rek penta pertanggungjawaban maneh. Jawab geus. Leuh. Ngakalakeun bangsa manusia sia. Alah. Jadi maneh teh datang ka dieu teh. Rek yeun urusannya aing sia. Maneh teh dukun leupeus atawa paranormal dia lah. Nu rek ngumbaran jelema. Nah saha sia? Hah? Tetela maneh teh geus ngajadikeun amudiah sia. Gering lumpuh. Eta teh pagawean maneh. Jadi gancang wae ayeuna mah geura bebaskeun. Eta kasakitan teh kudu gancang di balikin deh dia lah. Bawa deh kumane. Arah cakar dia lah. Oh, itunya. Alah. Ayahku cucu ngah sia. Jadi mana teh Otong. Di orang manusianya. Nulungan si dia. Tebisa dia lah. Tebisa sia dia lah. Kurang ajarnya. Dasar siapa bangsa siluman anu pura ditutuh titahku bangsa manusia. Saha maneh teh? Nah si olok kejo benar maneh teh? Jadi geus apal ka ngaran aing. Aing teh atuh terkenal dulu. Ngaran aing mah si olok kejo sia. Alah sukan derek butuh ka dieu teh. Cukan teh kari teh butuh ku aing sia teh tek nyelakakeun sesama maneh. Carus ya. Aing malin jelema anu sok dalekaka sesama. Pon kitu deui jelema anu sok muntang tulung ka bangsa siluman selemin. Pikeun nyelakakeun atawa ngakalakeun sesama deuleu. Sok sia gacangan. Geura cageurkeun eta mudiah. Lamun hayang cilaka deuleu. Ngadengi kitu eta si olok kejo teh panonamani molotot. Katingali awak nanu pusek sirahna pedegue teh harita. Panona anu puleud segede-gede terong cik paribasana mah eta sikit. Panona teh awas arek nolol wae.
ambek kadenge caritaan si Otong nu sarupa kitu. Ah, sia kurang ajar. Alah, bawaneanan sia kaing. Alah. Kitu mah maneh teh kudu diwarah deuleuh. Geus kumaha nirik ngubaran si dia sagala rupa, euy. Ah, boga kabeguk naon sia? Kanjang ngabebaskeun sia. Aing geus eta mah kangkeng. Batur si Otong, marek cicingan deuleuh. Ah, maneh bas panggil siluman sia nya. Alah katingali ku aing mah maneh kawas bang siluman belut deuleuh. Hihihihihihi. Ek mantuan ieu bebengok si Otong leuleuh sia teh. Heuh, bener. Kaula rek pantuan si Otong. Gancang gera. Cabut eta panyakit. Lamun teh yang cilaka deuleuh. Aduh hareup panjing aing. Wati teh mah kangkeng. Ah, sia. Moal sieuneun aing kumaneh mah deuleuh. Lamun ku silaras maya, aja maneh tah aing sieun. Hah? Tong wakaku silaras maya sia. Maneh mah yang aing leuleuh. Aing bangsa manusia. Sok sia, mun wani mah urang adu hareupan. Ngan maneh lamun eleh ku uing, maneh kudu ngabebaskeun amudia. Oh, itu kitu mah. Alah, ngejak ijen nyajatin ya wakulak teh. Syur lah. Launnya bisa ngelihkan aing mah hukis ya teh. Syuk maju sih dulu. Ciketa siye. Oloke jo maneh na teh. Maneh na teh nurutkin atawa nyanggupan kena panangtang na si Otong. Kenai ku kaula Otong. Si oloke jo orang warah. Eh ulah mang. Mamang tambah kanggang mah cicing. Mane ulah yang harapan si Olok Kejo. Eta mah urusan uing. Keun urang gitik ta urang tuman ta. Urang teh keta sirah badegulna teh. Dasar siluman nu sok daek titah ku bangsa manusa. Di warah mang. Oh nya. Kaula percaya tong. Mane bakal bisa ngungkulan eta si Olok Kejo. Cek eta pati tambah kanggang mane mundur ka tukang. Srog atuh si Otong teh maju ka hareup. Geus adu hareupan jeung si Olok Kejo. Si Olok Kejo ningali si Otong bangun anu teu sieuneun kumanehanna. Jadi panasaran ku eta jalma nu lah si Otong teh. Namun ka kemampuan naon cenah? Wani-wani rek nyang hareupan manehanna. Harita si Olok Kejo katingali harita masang kuda-kuda. Suku katuhuna teh di unurekeun ka tukang bari awakna teh dongkok ka hareup. Sok sia, teh kumaha maneh teh Olok Kejo? Teh kung si Olok Kejo teh maju narajang. Awakna anu busekel sirahna dugul teh harita nyuruduk. Kawas bagong nyuruntul we. Suruntul. Si Olok Kejo nyuruntul rek nembrag awak si Otong, tapi rikat si Otong tinggal kiwar plos atunya mos. Awak si Olok Kejo teh milepas ka hareup tapi gentak malik deui. Alah sia, kalah ka nyingkah deuleuh. Nyuruntul deui we gerakanna beuki cepet. Kapaksa si Otong teh kudu nadah. Sabab teh teleuk kacepatan gerakna teh cepet pisan. Kiwari eta hulu si Olok Kejo teh ditahan ku dampaleungeun si Otong. Kep beurang ditahan. Ter dua kekuatan pada musyrikin kekuatanana. Bisa karasa ku si Olok Kejo. Sirahna teh karasa panas. Ketingali bari kikideg. Alah, panas si jadwal teh. Hei, dua kekuatan naon jadwal teh nyala. Si Olok Kejo harita terus kikideg. Kulila kukalilaan mah teh kuatin manehna teh nahan kekuatan. Tidak ada yang paling ngena si Otong. Nu akhirna mah si Olok Kejo teh kapaksa kudu ngagajleng ka tukang. Ah, nasihat ke ngagajleng. Asok sia terus. Rek nyuruduk ka uing mah.
Alah, alah, panas sih tadi lo. Alah, buka kekuatan naon sih juri. Awah, si Rahaing nepikeun ka panas kieu deuleu. Aduh, keur mah bukan deuleu sih teh. Nanti karunya ka aing deuleu. Wah, bukan kieu. Saya direrap, alah, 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 alah. Sok sia. Kadidi maju. Eta hulu dugu teh. Kuing urang gulino. Urang teke sakalian. Sok maju sia. Hari tadi kitu keun teh eta. Si Olo Kejo manehna can wani maju dina rajang. Tapi hari tadi teh manehna teh mikir-mikir sabab kudu kumaha cenah acarana yang hareupan si Otong. Anu mibanda kekuatan anu pohara. Lian tirosa jeung deui ngandung hawa panas. Alah, aing mah bisa kagabah ka Jaki mah yeuh. Ieu si Sotong teh lain jelema samanea euy. Ya, cikan ku aing. Urang lawanan ayeuna mah lah. Rasakeun si Otong. Rasakeun si Otong. Cik eta si Olo Kejo manehna teh. Bari nenjrag lemah. Tekung sila taneuh teh ngaradak cari beulah. Brah. Taneuh teh beulah. Atuh si Otong teh harita asup ti kebrus kana jero taneuh akubur. Ah, modar, si modar, si dikubur ku aing nilawan dia ya. Moal aya nu bisa bebas kaluar ti. Cik eta si Olo Kejo bari engklak-engklakan sabab musuhna teh katingali geus dikubrus ka kuburna jero taneuh. Ngan bae harita teh teu lila manehna teh nganjuk kaget. Sabab gep. Karena sukuna aya nu nyekel. Tayalian ti si Otong anu bisa nerus kana jero taneuh. Ah. Naon ieu teh? Alah, naon ieu teh? Belesak. Belesak. Si Olo Kejo ditarik kana jero taneuh. Bikin ka samet beuheung. Geus kitu mah si Otong mubul ka luhur. Bari pok terus sacarita ka si Olo Kejo. Ah, sia maneh. Rek kumaha yeuna? Lah coba-coba sia. Rek ngubur uing. Hayang maneh diasupkeun ka jero taneuh sok sia. Alah. Alah kurang ajar sia. Ah, sia teh boga kekuatan. Itu dulu. Kawas si Laras maya deuleum maneh weh. Cik si Olo Kejo manehna teh bari ngaki bagian awak nabrah atuh taneuh teh beulah. Terus manehna mubuah di kaluhur. Alah, alah temempan si Jadol. Asakeun si Ayeuna yeuh. Harita tina sungutna teh kaluar sini. Anu ngempur. Anu ngakebur eta seuneu teh rek kaduruk atawa ngarerap ka si Otong. Aleuh, aleuh, aleuh. Naonan sia teh? Rek debu sia teh eta tina sungut kaluar seuneu. Alah, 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 alah. Cek si Otong ngadi teteh manehna bari unur-unuran. Saeb katingali harita teh si Olo Kejo teh bisa ngaluarekeun seuneuh. Kade Tong. Tapi tenang. Kakuatan musti kabelut. Boga bisa ngukulan eta seuneuh. Cek eta tah ditamakang ngingetan ka si Otong, ulah nepikeun ka sieun yang hareupan seuneuh anu kaluar tina sungut si Olo Kejo. Atuh gancang harita si Otong teh musirkeun di kakuatan musti kabelutna. Nuahirna mah si Otong teh harita leumpang nyampeurkeun ngadeukeutan. Tetela bener harita teh seuneuh teh karasa panas, karasa tiis we ku si Otong mah. Ah, sok sia rerap da awak uing dah tah. Turuk sia wani mah, sok, sok. Teh kumaha? Alah. Alah. Jadi mana teh? Boga mustika belut euy. Lah. Lamun kitu carana mah aing mah mampu pikeun ngalehkeun maneh euy alah. Geus wae aing rek taluk ka maneh euy. Nah, mana yang buka mustika belut mah aing mah bisa ngelehkeun kaya kieu mah. Lah ampun. Ampun aing taluk ku maneh euy. Cik si Olo Kejo kapaksa manehna kudu ngaku. Moal mampu pikeun ngelehkeun si Otong. Sabab kenyawan si Otong teh baga mustika belut. Sabab tangtu we cenah kekuatan mustika belut mah bisa diunggulan ku manehanana. Ngajan diteruskin ngetang tuh bakal ngebahayakin pikin diri nah. Oh, jadi mana terik talu ka uing? Hanya ampun hai Tong. Ampuru, ampuru, hampura
kuing aing geus nyelakakeun manusia teu we eta si dia ku aing geus sakit narik di bawah deui. Geus sia ngarawas teu minta ayeuna maneh tong coba-coba daek dititahku bangsa manusia sia pikeun nyelakakeun sesamana bisi ku aing sia maneh di asupkeun kana botol bakal di berok. Oh ulah atuh lampun. Ampun tong. Alah, hanya geukeun we tenang lah. Pokona mah si amu dia bakal cager deui. Cek si Olo Kejo manehna nyanggupan. Pikeun nyabut deui ka sakit anu tumarap atau penyakit anu tumarap di eta amu dia. Geus kitu mah heuk. Pokona uing aya naek balik. Pokona kudu gancang geus ya. Uing balik ka alam manusia amu dia geus cager. Hanya tenang we tong tenang. Alah. Tenang. Atuh ari geus kitu mah si Otong teh. Manehna teh baralik diwe jeung pati tambak ganggeng ka alam manusia. Cilegedeg. Si Otong kiwari geus aya di dina jero kamar. Atuh pati tambak ganggeng teh geus ngancik dina dampaleungeun si Otong. Yah, si Otong teh beunta. Hah? Beres sigana mah. Mudah-mudahan ayeuna si Amu teh cager. Cek si Otong bari manehna rek keluar ti jero kamar. Tapi eleuh mitra, waktosna kabujang teh nyakapannya. Sagala urang tuna jajara carita si Otong musi kabelut wiki ka dieu. Urang teraskeun dina seuri anu salajengna tu mang nuhunkeun dina sadaya perhatosanana. Ampunna tina sagala kakiranganna. Malah mandar janten hiburan wae mitra. Tu saeulanan mang undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.